أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده أما بعد. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, yang masih memiliki giroh, memiliki semangat untuk selalu thalabul ilmi, mudah-mudahan hari ini adalah hari yang terbaik yang Allah berikan kepada kita semuanya. Saya mengulangi, bagi yang dia Idul Adha-nya hari Kamis, ini adalah tasyrik yang terakhir. Tetapi bagi yang Idul Adha-nya hari Rabu, maka hari ini sudah lewat tasyrik, karena tasyriknya hari Sabtu kemarin. Apa hubungannya Ustaz? Karena akan berefek terhadap hukum. Bagi ibu bapak yang mungkin hari Kamis Idul Adha, maka hari ini masih diperbolehkan untuk melaksanakan ibadah kurban. Ibadah kurban sampai jam berapa? Sampai nanti pada asar. Kedugikan ke asar masih kena biasa. Upami masih kena ayam pencitun. Semua upami ayam pencitun. Hari daya pencitun pada mencit naon. Ya. Berarti bagi yang Kamis melaksanakan Idul Adha, hari ini masih tidak boleh untuk puasa. Walaupun sudah masuk ayam mubin. Tidak boleh puasa, tidak boleh. Karena Rasulullah melarang untuk puasa hari tasyrik. Oh gitu Ustaz, mohon hari tasyrik tidak boleh orang berpuasa. Dia harus buka. Alhamdulillah untuk itu mah ada abdi mah emang tara puasa. Nah, di tara puasa mah teh masalah. Ya. Tapi bagi orang yang bagi yang kelompok yang dia hari Rabu melaksanakan Idul Adha, maka hari ini sudah diperbolehkan kalaupun dia melakukan saum sunat, diantaranya ayam mubin. Nah, begitu. Nah, ini efek hukumnya. Jadi ibu hari ini masih boleh, bapak hari ini masih boleh buka. Silahkan. Jadi nyate menang poin. Eta ge lamun aya sateunana. Nah, kemudian ini kemudian begitu kita memahami tentang konsep Idul Adha yang sudah lewat. Ini kan bukan melewat atau bukan melewat ibadah, tetapi kita sudah ditunggu dengan ibadah yang lain. Sudah ditunggu ibadah yang lain. Kalau mendistribusikan daging kurban itu tidak terikat waktu. Tidak terikat waktu. Mangawe ada daging kurban memilih ayat acan kabagi nya ibu pilih ke aya di bumi masihan ka mustahik teu aya mustahikna dinten ayeuna teu aya kemudian sumpingna enjing mangga biasa dibagikeun enjing. Karena yang menerima daging kurban tidak ada ketentuan untuk berada di hari tasyrik, tidak ada. Dugina iraha we ada daging kurban. Kenapa? Karena memang tidak ada ketentuan. Jadi itu ibu bapak aya nu tacan kabagi dugikeun ka ayeuna. Sumut kantun taruh se panitia narek dibagi mah. Nya bisi pohoeun lain naon nya bisi pohoeun. Naon sababna? Karena panitia itu kan tidak bisa sama Bu. Karena apa? Mungkin hari katingali hari awakna mah badag ngan teu katingali sugan teh tarakana daging. Nya, hari awakna mah leuwih ngan katingali da naon da siga hayang daging. Mata ku panitia teh katingali wae eta. Nah, jadi ini ukurannya karena memang tidak ada syarat untuk menerima daging kurban kapanpun boleh. Nah, ibu-ibu bapak-bapak yang dirahmati Allah, dalam konsep melakukan sesuatu maka muncul sebuah
ketentuan khamsatul asya fi nafsil mukrih, ada 4 ataupun 5 perkara yang membuat orang itu melakukan sesuatu itu bahagia, termasuk ibadah. Jadi ibu bapak ngaji teh kudu bahagia, entong merudak naon sababna bisi teu meunang pahala. Ibadah teh lamun urang salat, sedekah tong ngarasa tertekan, walaupun itu adalah kewajiban, tapi jangan merasa tertekan. Jangan merasa tertekan. Kenapa? Karena ibadah yang kita lakukan, hidup yang kita lakukan itu harus ringan. Termasuk Pak, sholatnya ulang ngerasa bahwa ternyata ini tekanan bagi kita. Jangan. Walaupun itu kewajiban, tapi kita harus mukri. Mukri itu artinya apa? Longsong, HTT-nya, Bu, lamun ngelakukeun hiji perkara teh miasa ringan, teh eta ibadah. Makanya disebutkan dalam kitab itu khamsatul asya bin nafsil mukri. Bagaimana orang membangun ada 5 perkara yang membuat orang itu melakukan sesuatu enteng. Ringan sekali. Jadi ibu bapak pada ibadah haji, pada umroh, terudak ente. Lamun diuji ku Allah teh dina nalika ibadah teh santai, tidak protes kepada Allah, tidak protes kepada Allah. Nah, yang pertama adalah apa? Yang pertama adalah al-ikhlas. Ikhlas. Punten punya Pak, ieu mah mineng kurang kadenge, ngan jarang teu jarang ka harti sakitu. Ustaz gampil ikhlas mah senang eta we baca qul huwallahu ahad Allahu somad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, disebutnya surat naon. Nah, cuman ka harti itu. Kemudian saya baca dalam beberapa literatur, saya baca di kitab-kitab musim kuring dibaca hadisna kakara ka harti Pak ikhlas teh ayeuna geus masantren gila. Heula mah teh ka harti Pak ikhlas teh naon? Ustaz sing ikhlas. Jadi di urang mah ikhlas teh lamun ustad ngajar di madrasah teh dibayar. Ya, itu teh kitu ikhlas teh. Teh tinggal di masjid eta mah tinggal ari ikhlas ustad teh tinggal teh dibayar. Mata ngajarna teh amuk-amukan we. Barudak santri teh hararejo atuh. Naon sababna? Da dijemelan wae. Ikhlas itu bukan begitu, Pak. Ikhlas itu bukan begitu. Ibu punten rek ngulem musim kuring sabaraha bulan rek ngandalkeun ikhlas. Heuh ustaz ge ikhlas nang urang teh sarua kudu ikhlas atuh ka ustaz. Ya, jadi ikhlas jangan dipahami bahwa tidak melakukan sesuatu, jangan. Nah, saya ulangi lagi karena ikhlas itu kan ada 3. Ada ikhlasul awam, ya, ada ikhlasul muridin, ada ikhlasul arifin. Ikhlas juga berbeda-beda itu. Anu ikhlas awam lamun ayeuna ngaji datang, lamun aya konsumsi keun bae eta ge sakitu ge ikhlas eta teh eueuh konsumsi teu ngaji eta mah mantap begitu asup pengajian teh duit eta di pasihan teh garing bae garing balik teh. Jadi di urang mah lamun disebut garing teh eta teu dibarena naon padahal gampang punya ngarah bases mah banyuran we ya da cayu unggul ge bases ge punya begitu. Nah itu kenapa? Karena ikhlas itu apa? Saya baru baca Ibnu ataupun Imam Ghazali mengatakan ketika Anda merasa memiliki lalu Anda kecewa ketika diambil oleh pemiliknya, maka kekecewaan itulah Anda tidak ikhlas. Oh eta. Jadi namanya kaharti disebut ikhlas teh Anda merasa memiliki dan ketika diambil oleh pemiliknya Anda kecewa dan protes, maka Anda kehilangan keikhlasan. Jadi kalau ibu bapak ingin belajar ikhlas, jangan merasa memiliki begitu. Ngarahin kurang ikhlas. Coba taruh Bu. Ari salaki milik saha? Nah, ajak dia ngajaran tuh. Engkau yang diajar ikhlas, ngarah bahagia. Suami kita milik siapa? Cik tarik atuh damuangan. Pak, istri kita milik siapa, Pak? Tuh, ditarik. Allah. Enggak apa-apa, ini sebuah pembelajaran. Saya juga ditanya, kenapa ibu bapak punya mobil? Itu milik siapa? Lain orang lain. Bisi urang teh diajar ikhlas. Hiji waktu lamun mobil dicopot penugan anak rek kumaha.
Kecewa kita, sakit hati. Orang yang banyak sakit hati karena banyak menyimpan sesuatu di dalam hati, karena merasa dimiliki oleh kita. Anu loba nyeri hati mah eta eta. Naon sababna ngarasan urang begitu dicanak ku nu gadungna langsung nyeri hati. Bapak gaduh mobil, ibu gaduh mobil, gaduh motor, tong diteuneun dina hate, teuneun di garasi. Karah teu beurang, diteuneun dina hate nya puguh atuhnya. Begitu rusak, begitu aya naon, kenapa? Karena kita sering simpan di hati, simpan di garasi mobil, cing ari salaki disimpan di mana? Ari mojo disimpan di mana? Hate misalnya, ibunya satu adik itu masih orang teuneun di kuburan, lain di kitu. Bukan begitu. Maaf ini Bapak Ibu, kita belajar ya. Saya lagi belajar kumaha budak itu teh da emang titipan hungkul artinya. Di mana aya masalah teh urang teh tong nyeri hatekeun bae da titipan Allah. Diuji oleh Allah berbeda-beda keyakinan dengan berbeda-beda masalah. Ini sangat luar biasa sekali. Lalawara ibu bapak kamari ku kurban kita teu enteng ya teh. Kenapa? Karena Rasulullah ataupun Nabi Ibrahim mengajarkan bagaimana kita tidak memiliki sesuatu. Bagaimana teorinya? Bapak ibu gampang. Kalau anda merasa memiliki sesuatu lalu dicanak kudu gadungna bakal nyeri hati, berarti anda tidak ikhlas. Punten. Nabi Ayub mah tinggal 12 murang kali dicanak ku Allah sadinten. Lamun urang dicanak ku Allah budak dina sapoe tong loba-loba teuing can tantu sia. Kenapa? Karena Nabi Ayub dididik dulu untuk ikhlas. Kenapa? Karena nanti akan diuji lebih berat. Tong boro-boro ku Allah dicanak budak. Kerek senal jeung sapatu leungit sabelah ge urang teh Pak. Sagala diomongkeun eta teh. Moal ngaji deui kadinya cenah naon leungit wae senal. Malah aya nu kieu, moal kadinya deui ngaji teh naon di PJ eta mah tara dibagi daging kurban. Pindah ke masjid atau ke masjid dia pindah ke anu ieu punya. Di ditu teh sarua teh dibagi keneh. Kita ditu teh protes deui we. Tungtungna ku kurilingan, main dengan pengajian anu dibagi daging kurban. Kita harus belajar begitu. Punten, kalau Bapak Ibu nanya saya juga belum tentu belum tentu saya juga punya keikhlasan yang sama. Nah, begini dari ajaran saya berat ke lalawara. Ya, lalawara punya. Nah, kita belajar. Bapak Ibu jangan merasa memiliki sesuatu. Oke, di mana ku Allah dicanak urangna plong hate. Nu kitu disebutna wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin kunapa. Nah, eta disebutna teh bersih wios dalain abdi ya Allah. Kagungan Allah. Punten, Ibu Pak, kalau ini merasa milik kita, lamun aya nyokot moal namanya. Tapi lamun ieu lain urang, mun sing anu nyokot bebas ya pikiran urang beres. Eta cenah HP anu nyokotkeun bae da lain nu abdi beres. Tah eta dan teorinya kitu. Tapi nah urang naon karena itu merasa milik kita, begitu kan? Tong boro-boro dicokot ku batu sakapeung punya urang banyak HP gulal goler, kemudian anak menca ataupun melihat kita juga bisa tegang. Karena apa? Bisi aya naon? Kali sana tong loba dicepeng HP eta naon bapak masuk loba nu ngontak. Atuh bebeja we muka panggih gitu ya. Ibu juga bisa bakal sama Pak. Bapak ibu juga sama. Nah, ini kita belajar begini ya. Saya belajar begini. Oh nya, laras kahartia ini. Nya lamun lain urang mah saya pernah maafin dia. Saya pernah Bu dia kirim, saya pesan pasir. Kamu ka pesantren. Dugikeun ka tilu teu ari teh pasirna teu aya di dagohan dugikeun kaweng teu aya Pak. Begitu dicek ternyata orang yang membelinya juga tidak ada. So kabayang teh Pak keun we lain tilu treutna nah ngeleungeus lain milik urang ingat diantosan ditelepon teu aktif disusul ka bojona dukasan da pun lanceut tos 2 dinten teu aya Ustaz. Atau sing teh ieu Ustaz geus meuli keusik keur pasantren sing tilu truk sing acan batu mun da teu aya pun lanceuk lagi ka mana. Kalau saya tidak memiliki konsep ini, moal bahagia moal bakal disusul jelema rek ka mana misulna da eueuh. Ibu uning teh di ka mana biasana carogi ibu lompat mana we abdi gede apaan Ustaz. Buka ka mana lompatna teh. Da anjeunna mah kitu lamun teu keur mau babari lompatna teh dan ulah geus mau lompatna teh ka pagi.
Akhirnya apa? Saya ngobrol, akhirnya gimana? Kumaha tuh? Nah, saya urang bebaskeun bae dari diri urang. Sugane kagentosan deui, lain wae ku keusik, sugan we aya di manajemen. Tidinya dilepaskeun usin kuring Pak teu dipikiran. Akhirnya ada Pak Ustad abdi aya semen 100-an. Gitu. Leungit 3 truk pasir torojo 100-an. Kenapa? Can datang lamun can ikhlas mah anu 100-an mah teu acan. Kenapa? Kalau kita terus ngungkit eta. Jadi orang yang ikhlas tidak mengungkit, tidak. Ketika sudah dipanggil dan diambil oleh yang miliknya. Latihannya setik-setik. Mata saur Nabi gini kan, lamun aya nu gaduh samatan ka urang, lamun dibebaskeun eta teh bakal dilipat gandakeun ku Allah. Bebaskeun we ku urang. Lamun sakirana ieu moal dibayareun sakitu we. Tapi nu aleutik heula bisi baregat. Ulah bisi jual 100 juta, urang jadi ulang-ulang jadi urang ngeri ke. Ya cek usah bebaskeun kana aya hutang kami 100 juta. Ke heula Pak, ulah wae kajol gitu. Tapi Bapak Ibu belajar dulu. Anu ewe nu lalih nu 5.000-an gitu nya. Keur mah 5.000 moal dibayareun tapi bebaskeun we. Karena eta teh digertosan ku Allah. Urang diikhlaskeun we ge. Ibu bade dibayar mah 5.000 teh atas 2 tahun setengah. Asana moal ibu naon abdi cenah ada isin bayar lagi tos ganteng nya sok atuh ku abdi sok diikhlaskeun. Tah eta bebaskeun heula Pak. Sok cobian geramu. Loba ngalunaskeun samatan batur eta teh Pak sok beda bahagiana sok. Tapi nu aleutik heula. Nu arawit teh heula nya anu ieu anu karacil gitu kan nya anu bangsa puluhan juta mah ulah wae bisi teh kawan tahu. Bisi teh kawan tahu. Nah pada saat Nabi Ibrahim membawa Ismail karena dia akan ditempatkan oleh Nabi Ibrahim menurut Allah, bawa katanya Nabi ataupun apa istrimu katanya jangan berada dalam satu rumah ini. Kenapa? Karena Nabi Ismail ataupun Nabi Ibrahim melihat Siti Hajar dan Siti atau Siti Hawa atau Siti apa Siti Sarah itu ketika lahir Nabi Ismail itu ini kelihatan seperti ada cemburu begitu. Tadi diajar ikhlas Pak. Da kapungkur mah Bu bojo sabariji ge dijijikeun. Kapungkur mah disabubikeun di Arab gitu. Ah teu nanang teh da di ditu eta. Nya. Urang mah dijijikeun jeung domba ge pasti keneh. Komo dijijikeun jeung jelema. Sakitu ngahijina jeung domba pasti. Beda domba na awewe Pak. Bu, kemudian apa? Akhirnya apa? Nabi Ibrahim membawa Siti Hajar. Dituntun penyenak naon teh jang ikhlas. Dituntun penyenak naon Nabi Ismail digendong ku Siti Hajar, kemudian dituntun ku Nabi Ibrahim. Berapa jarak itu? Puluhan kilo itu jaraknya. Makanya tadi saya katakan, dari saya sudah ngisi subuh, lu disebut hijrah mah perjalanan spiritual. Hijrah itu perjalanan spiritual, bukan dari Makkah ke Madinahnya, tetapi memperjalankan spiritual dengan niat dan perilaku yang positif. Makanya dia pergi. Naon sababna ontong di dieu cenah bakal bisi ngaganggu kanu sagala. Akhirnya Nabi Ibrahim nungtun Siti Hajar bari dituntun teu nyanakna naon Bu iwati cai kayaknya lamun nyanak sakieu beritanya dicai-caina teh sakieu kemudian apa dibawa lalu disimpan di tempat yang tidak ada apa-apanya. Nah, ini belajar ikhlas ya, belajar ikhlas yang bahagia. Akhirnya apa? Disimpanlah Nabi Ismail dengan siapa? Dengan Siti Hajar. Nabi Ibrahim ngaleos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Begitu dia berjalan, kemudian tidak menoleh, Nabi Siti Hajar memanggil, "Wahai Ibrahim, apakah kau menyimpan saya karena kecemburuan Siti Sarah kepadaku?" Ini pertanyaan Siti Hajar. Ieu teh senan abdi kadieun teh pada Siti Sarah cemburu. Nabi Ibrahim ngalieu ke Pak. Ngalit Nabi Ibrahim. Kata Nabi Ibrahim, bukan. Amarakallahu bihada, kata Siti Hajar. Apakah engkau menyimpan saya dengan Ismail di tempat ini perintah Allah? Bukan karena kecemburuan Siti Sarah kepada saya. Kata Nabi Ibrahim, bukan karena cemburunya Siti Sarah. Kalau cemburunya Siti Sarah masih saya bisa berdoa kepada Allah dan Allah akan cari cara. Tapi ini adalah perintah Allah. Apa jawaban Siti Hajar? Kalau betul ini perintah Allah, saya yakin Allah bakal menolong saya di tempat ini. Saur Nabi Ibrahim, saya yakin keikhlasan saya dengan Siti Hajar di sini itu akan membuahkan hasil yang luar biasa karena dia tidak merasa memiliki Hajar dan Ismail. Simpan we Pak tinggal. Bari tinggal di mana Pak? Di mana di ditu itu teh dari Babilonia disimpan berapa ribu meter gitu.
Ternyata Nabi Ibrahim mangga we lain milik abdi cenah. Jangankan untuk disimpan seperti ini. Kalaupun Allah ingin memanggil nyawa kedua atau kedua hati ataupun kedua orang yang aku cintai, aku sudah tidak bersiap apa. Cobian Bapak. Bojo simpan di kebun binatang. Ya. Simpan ke Bapak ini. Yo, langsung bayangin Bapak. Ngimpi tadi turun mama di kebun binatang. Ini sigana punten Pak urang can tepi bojo mah geus ngojek gitu lah. Begitu urang dugi kamu geus di heula geus aya di dieu. Nah sih jadi teuneung gitu teh lain. Mun da habis sudah namanya ngojek gitu dia. Langsung. Kenapa? Karena beda mental sakitu. Tong bujeng-bujeng disimpen kaosna bisa diajar Pak. Sok sobian ku Bapak bisa percaya. Bu, Ibu ayeuna nonton TV jeung Bapak lamun aya nyawaan keneh. Resepnya resep ngagoler carogenya gigireun urang da hirup kene cobi lamun saroge geus maot ngagoler gigireun urang hoyong lalawora da teu ente kita teh pasna kene ulah waka dikuburkeun si Bapak teh mama rek betah kene sih kalajeng pipi tong wilayah teh dua poe dua bengi sok cobian ibu cetrek nya ngopikeun HP saroge di dieu ngagoler bari kieu bari ditutupan sok siap mah moal karek sakitu tinggal karek sakitu Bapak ge dapanya sok cobian Bapak bojo gigireun urang geus eueuh nyawaan nu biasana mencetan gak penting sok hoyong dipencetan namun geus eueuh nyawaan enggak bisa. Kenapa? Karena itu bentuk kepemilikan ini tidak mudah. Bentuk kepemilikan itu tidak mudah. Akhirnya kata Nabi Ibrahim, aku ikhlas. Kenapa? Karena engkau bukan milikku, Ismail bukan milikku, tetapi aku yakin kecintaan aku kepada kalian kalau akan ganti lebih dari ini. Lepas, Pak, tina ikhlas akan berbuah sesuatu yang luar biasa. Pada akhirnya tempat itu akan menjadi tempat yang didatangi jutaan manusia sampai sekarang. Kali ini air di Arab Saudi, di Mekah teka tinggal di sumur tapi cai curcol. Namun ibu bapak ibak di hotel can ayah kacaritakeun di hotel kakirangan cai daya. Padahal sumurna teka tinggal leres malahan ayah jami anu ngahaja ibadah haji di umrah uwihna di bahanan cai 5 liter ewang. Padahal teka tinggal di sumurna di urang sumur loba eueuh caian. Ya, begitu. Ini cara berbicara tentang proses keikhlasan. Bapak lihat tinggal di itu mah doma bararadat, bari teka tinggal jukut. Domana lalintuh, saonta lalintuh, tapi teka tinggal jukutna malahan mah gersang tidak ada jukut sedikit pun. Diulang tinggal di hararejo karempo, tapi doma bararadat. Malahan sagua jeung anu ngurus domana gitu, biu pegang nih. Ya, padahal apa? Berarti yang salah apa? Barokah. Dicabut ku Allah hirup hayang barokah kudu ikhlas jangan anu ka ibadah haji jeung umrah mah dibersihkeun heula ti dieu kudu ikhlas kudu bersih hartena tinggal ibu bapak lamun jelema di jero rumah tanggana ikhlas tinggal Pak di jero barokah geus sabab naon bojo bersih hate salaki bersih hate budak bersih hate ari ikhlas sadayana muncul ti dieu wal baladu thayyib yakhruju nabatuhu bi'idni rabbihim. Al-Quran surat Al-A'raf mengatakan apabila di tempat itu tanahnya dia itu bagus maka dia akan menumbuhkan dengan izin Allah rezekinya teh gara rampil we naon sababna di jerona ari ikhlas di jerona ari ikhlas aya we ngagagal hiji teu ikhlas moalnya kartos nomor hiji ya teh Bu kerek nomor hiji ya teh geus 7,8 ya sawi ya saya tak kudu tamat banyak naon tamat kieu teh ka harti mending kana teh tamat tapi ka harti keur mah teh tamat teh ka harti ya begitu sok urang contohan karah gampil kita lagi makan suami istri lagi makan anak eta kapungkur aya kieu lamun keur dahar ngobrol bisi aya nu kacalentok engke keur tuang teh ngobrol terus aya nu kacalentok. Makanya begitu ibu lagi makan dengan suami tadinya sedang menikmati jauh urang teh keluar ucapan kemudian nyentuh kana hate salalaki kaganggu caritaan urang maka itu akan menghilangkan rasa nikmat di makanan itu matak sepuh kapungkur dibantir lamun keur dahar ngobrol. Kenapa? Karena ibu bapak kalau nanti ngobrol lalu ada ucapan yang mengganggu kepada istri dan suami dan anak bakal dicabut ku Allah rasa nikmat rasa eta cituangan jauh teu ngeunah
tuang teh keureunya teh kieu lah mending geunah keureunya teh jauh celetuk we bapak matak digawe teh satung kaberangan wae dijol nyoh teh eta sate bu anu tadina liar jadi telas ya telas. Kenapa? Karena nanti seperti itu. Jangan dulu. Kenapa? Nanti sudah beres. Nanti supaya ikhlas. Supaya ikhlas. Nanti. Ketos beres tuan, calik ya antosan heula ngarenghap saroke. Suami lagu lapang ngarenghap dulu ya. Dia tarik dulu napas. Alhamdulillah Bapak kapayun mah didamel da aku kieu. Tapi lamun keur tuang bakal dicabut ku Allah kalimatan tuang. Bapak juga kepada istri. Ada dua kan kata Rasulullah, jangan ngomong. Kalau nanti mengganggu psikologis. Yang pertama lagi makan, yang kedua lagi berhubungan. Lagi berhubungan nggak boleh ngomong. Ya. Semua. Pun pada yang kudu dijelaskan, daya hadis bisa ngaganggu karena pikiran orang. Nih, yuk, borang. Orang pengen snack fokus ya tante. Nah ibu jalan tuh sakit tuh. Nih barudak jencan maniknya gitu. Tante pak kita juga nggak pikir, nggak kabayang, udah gimana? Siga bidadari, dajol dulu. Emang karena begitu jangan dianggap enteng ini perkara-perkara yang mengganggu keikhlasan itu. Perkara yang mengganggu keikhlasan. Kalau ibu sudah fokus dengan suami mau berhubungan, diam saja. Jangan ngomong-ngomong. Itu maniknya nyasar bau kieu gitu. Eta teh jolengit ya Pak, pun mau jolengit sampai anak-anak. Ya. Jadi bukan suami yang tidak kuat, tapi kalimat itu akan mempengaruhi daya suami luar biasa, termasuk kepada istri. Jol Korea, we naon da bapak nyari. Oh gak tunjukkan gini. Kamu udah aja jalan ikan terus beres kakak yang ngobrol. Itu Pak lalu tapi nggak ganggu keikhlasan asli. Mantap usaha antara anu bareura ngaji nu kaharieu tapi eta teh kanikmatan gitu Pak. Nikmat gitu nya. Apa tuh nyisir geus mandi teh atuh. Nyisir salah gitu. Nyisir wae mah. Kapan tadi ditahan nyisir dah. Serba salah. Untungna lah cucu teh siga penting. Siga penting nyisir atuh kos batur. Hari tadi nyisir pula geranya. Biar jadi manusia itu kadang seperti itu. Awas Bu, ngaganggu keikhlasan teh kayak gitu. Ngaganggu keikhlasan teh kayak gitu. Ya. Paham sekarang? Aya nu bade kanu hajat, urang kerek balik ini. Kanu hajat. Neng. Bade kanu hajat mun tahu sih. Entah sih. Dagingna liat. Coba. Itu bade hadir pokok tubuh mun harus nadabi tos isi tos enggak ieu tos ieu tos disalin satu manya teh sios. Mana teh jauh mengkol, dicopot deui amplopna teh saeutik. Nah, dalian tadina 5.000 dicopot 3.000 jadi 3.000. Dan dibejaan ulang jadi ngurangan keikhlasan. Nya, atuh ibu teh bapak tong nyarios kieu bukan bae antep we batur mah tong ibu teh asih halian jeung alasir gitu di bejaan kabehan terus naon teh ibu asih tinggal di sana rujak lagi teh ladang geus habis teh eta jadi kabeh dikataan hari ibu sih kan ikhlas hari ibu biar ngapa sabaraha maka ibu mah dibawa deui amplopna juga coba nyampe ngamplopnya diomongkeun ke batur enggak apa-apa. Kenapa? Bukan enggak apa-apa. Ini yang menjadi masalah akan mengganggu keikhlasan. Sampai aya nu kieu punten balik ilmu hajar teh eta teh ngaganggu keikhlasan. Ini teh parantos nya teh dibedahkeun begitu panganten kok mun ningali ilmu nas kitu. Atukeun bae andang dana itu berapanya nu hajarna itu dan kepikiran ku urang. Ada bisi ibu hiji waktu bapak hajar sarua diomongkeun ku batur. Kenapa? Ngaganggu keikhlasan eta teh. Ngaganggu keikhlasan. Paham ya? Paham? Eta Pak, hate muatu manina lamun hiji leungit ikhlas. Makanya nanti kalau saya minum air putih ini, lamun ikhlas asli karasa cai heran. Lamun ieu cai susu tinggal Bu, Pak ieu cai susu, tapi lamun teu ikhlas yakin wangeunah moal asa cai heran. Nah, kenapa? Saya minum dengan air ini, tapi ikhlas hati teh. Darah karaosna teh asli nah we. Maka Ustaz Abdul Rahman, orang yang ikhlas makan asin akan merasa asin. Semua nu ikhlas asin biasa asin. Harus yang ningeuna asin teh asa gepuk geuning kitu kaya.
kaganggu keikhlasan anak keur ngabohong mah di mana ya asli asa gepuk ya nggak ada ya seperti itu. Nah jadi mukhlisina lahu dinahu napa bersihkeun heula ulah kaganggu hiji lamun urang mau kaganggu tong ngaganggu keikhlasan tah tong ngaganggu ibu sieun warnya senang ngaji senang bari teu rarobah hirup gitu bari manehna gitu ini kita coba atukeun bae atuh teu jadi ngaganggu keikhlasan ka urangnya. Mata bapak lamun ibu ningali kencelengan langkung lamun ibu ikhlas mah merek tong dipaksakeun mending kene seueur diareupkeun kenceleng sok da sarua apa pahalana geus sedekah sakitu we nyarengi hareupeun kenceleng nah nyarengi pansal ustaz tabas samuka fi wajhika sedekah senyummu di hadapan kenceleng itu sedekah nah begitu daripada ayeuna rek dipaksakeun masa tapi teu ikhlas. Sekali lagi Pak, saya baru tahu kita juga belajar kata Imam Ghazali merasa memiliki lalu diambil lalu Anda kecewa berarti hidup Anda tidak ikhlas. Betul kan? Maka kalau kurang ibadah tos lepas tong di pikiran anak kumaha engke we ditarima jeung teu mah nu penting urang total tidak kecewa ketika kita berhadapan dengan Allah. Makanya daging kurban pun tidak sampai kepada Allah kalau kita penuh kekecewaan. So, punten, nu tadi anu kamari kurban, bapak anu kamari kurban, kalau sudah pendistribusian, wayahna tong diungkit. Naon, bisi ngaganggu keikhlasan. Tong diungkitkeun bae. Itu meunasih abdi dibere sakieu. Padahal abdi teh nomor 1 eta teh dina sampung teh. Atukeun bae nomor 1 nomor 2 ge. Geus bagianna sakitu, komo nu riweuh kumaha nyatet kurban geura, nya dibere ngomong geura. Ni diberi salutik harimu kurban teu teu kurban uyuhan dibere gini atuh nu narima mah cing ikhlas we atuh lamun ibu bapak kurban saleuheun nya daos kitu ieu mah teu kurban udah nyaritakeun ya sama nu dongeng teh gini kan ngadaguan hayang ikhlas nabi moal ka tempat muncit naon era abdi beri calik we di bumi bisa dibere rek ikhlas abdi hirup rek konaan cali jam 5 untuk ngabagi wae. Jam 5 sore untuk ngabagi. Karena semeli arang. Geus meuli usuk sate. Salakina geus ngagodog subuh. Keur mama kesugane nu bare saya nu bare daging. Ieu disiapkeun heula. Jam 5 heueuh. Tuntuna kumaha? Tuntuna nyusul we. Ibu teh bare dibagi moal itu. Itu cenah bangun kos masyarakat Arab. Nah, ibu dihidang sorangan. Lain hidang mah nyawa ya atuh abdi teh kasanarna. Teu kabagikan abdi teh cenah jamaah di dinya. Tadina rek ikhlas jadi we. Kamari sih pun tinggal jauh mari aram berapa tatama teu kuku-kuku. Nah sih Idul hari deui kieu mun sugana nu mere. Tungtungna ku sabab nu mere daging salakina ngadareangkeun sorangan. Da geus di nah da arangna geus dihurungkeun. Tunggu salakina kalari ieu naon kagok nu bapak diangkeun geus nu bapak kitu. Nah, itu teh carita nu karya teh musik nu heureuy tapi emang aya itu. Ya. Eta nu kahiji ibu, bapak sakali deui nya jangan kecewa ketika diambil oleh pemiliknya supaya kita menjadi orang yang ikhlas begitu. Ya. Keun baiklah cara ge aya nyanak hari Allah mah nyanak ridho nya. Mangga pabake ceun ieu mun bojo dicanak ku Allah keun bae cing ridho. Itu kan sejuk. Nah, bisi ibu bapak geus capek, mata kamari aya nu dikantunkeun ku carogena teh lain innalillahi. Ngadeun alhamdulillah. Ibu sih teh batur innalillahi, alhamdulillah usar cenah teh. Salami rumah tangga rudet itu nanti teh. Ayeuna biasa ngemplong cenah. Oh gitu, mohon malih abdi bade tasyakur bini mah kitu cenah. Nanti sih mau datang sih bisa dinyakin ya syukuran orang ngaji senang pengenalan pangal satu ya sebenarnya syukuran tapi caranya bisa lagi kemudian pun lanjut nanti mual saat goreng lagi pasangan orang nilai keikhlasan ayah walaupun dia pernah jelek kepada kita tapi ayah we anu nyangkaruk dina hate keikhlasan. Yang kedua apa yang membuat an-nafsul mufri si hati itu dia ringan bahagia
Selain dia itu ikhlas, yang kedua adalah asyukur. Apa asyukur? Nih ceritanya bagus nih. Saya ketemu dengan orang Semarang. Dia divonis penyakit 5. Penyakitnya 5. Gagal ginjal, ya, jantungnya diri. Kebayang ibu, gagal ginjal, jantungnya diri, livernya sudah rusak. Kemudian hampir dia pecah pembuluh darah. Dikersahkan ku Allah. Dia punya anak 3 dan anak-anaknya 2 itu polio, urusin. Yang 1 si anaknya dia itu gitu tidak diajar. Kemudian ku Allah tuh banyak organa murid perseksa. Akhirnya ya kualitas diuji gitu. Selepas itu suaminya menceraikan. Dia diceraikan oleh suaminya. Salakina si gana teu kuat keur pemajikan beureun loba penyakit, ayeuna budak urusin. Kabayang ku ibu. Akhirnya dia datang kata dokter, "Ibu, iswa ibu 2 tahun deui. Lamun panjang 3 tahun sudah. Nang dugi ka 2 tahun ge untung." Akhirnya apa Pak? Ini cerita. Saya udah tulis di buku saya. Ya, di buku ada di buku yang pertama itu tentang buku bagaimana tentang terapi itu ya. Akhirnya dia apa? Ya serai, saur dokter, saur medis, paling lagi 3 tahun, 2 tahun, dugi ka 2 tahun geus alhamdulillah sakit itu. Akhirnya apa? Karena dia tahu Pak, udah diponis begitu. Akhirnya dia berbahagia dengan anak. Si murang kalihna dicanak aman, dicanak di dama. Kalau dia kerja dibawa semuanya, anaknya dibawa. Beres bekerja dapat uang, dia jajan bareng. Saminggu sekali piknik Pak. Lalu dia kemudian dibawa ibadah. Dia bahagia. Wah, gitu. Lalu dia syukuri. Mumpung aya 2 tahun deui, mumpung aya mudah-mudahan habis 2 tahun. Terus dia itu, si anak-anaknya itu yang tadinya dibiarkan di rumah sekarang sering dibawa. Budak ini dibawa dicanak Pak. Akhirnya apa? 1,5 tahun. Lalu kemudian dicek, lalu kemudian dokter kaget. Karena apa? Ternyata tinggal gagal ginjal. Yang lainnya masih hidup. Dia masih aja, tapi dia setiap hari bersyukur aja. Alhamdulillah ya Allah, aku masih hidup katanya. Isu kan kayaknya gitu, gugah bobot. Alhamdulillah ya Allah, saya masih hidup. Ya, akhirnya apa? 2 tahun, 3 tahun, 5 tahun masih aja. Lalu kemudian datang dia, lalu kemudian di lab kata dokter, "Ibu ngangelanon naon?" Nah, cenah ibu ieu teh tos ngirangan sadaya. Malahan ini ada kemungkinan cuci darah juga itu bisa tinggal 1 minggu sekali. Si ibu ini menjawab, "Teu nuangan naon, abdi mah ieu we cenah ayeuna mah jeung barudak meahkeun sesa hirup sakitu Pak." Dan saya selalu bersyukur kepada Allah setiap hari. Ternyata hari ini saya hidup lagi. Saya hidup lagi. Jadi setiap bangun tidur dia berbicara, "Alhamdulillah ya Allah, gini abdi hidup deui." Hirup kene ditungguan 3 tahun setengah sampai 5 tahun. Walau alam bisawab banyak. Ternyata dia bisa bertahan. Walaupun maaf ya, 2017 beliau meninggal dunia. Tapi pertahanan hidupnya kuat sampai 7 tahun setengah. Kabayang dari mana itu? Dokter mengatakan, saya juga tidak tahu ini obatnya apa. Ternyata obatnya saya bersyukur dan saya memanfaatkan sisa yang diponis oleh medis. Begitu. Tadi disebutnya syukur. Jadi syukur mah karasa di mana urang ripuh. Can aya meunang karipuh mah syukur besok. Nya. Model ibu gaduh caroge kaset keneh, da saya syukur deh. Kayak geus katingal ibu ada asa ieu sakit. Nah, mulai muncul alhamdulillah ya Allah geuningannya. Pak Ustaz kumaha hasilnya abdi cenah mayunan salaki abdi anu keras kepala syukuran ka Allah berarti aya sirahan keneh gitu we. Da beten da sami keneh kitu mengelolanya. Kenapa? Karena rasa syukur ini akan muncul apabila ternyata itu bagi kita baik sekali. Nah, ibu punten maksud ini bapaknya ayam sinar matahari tinggal matahari dan tidak pernah dia itu berkurang panasnya. Beuki dia teh beuki panas Pak matahari. Lamun bapak beuki deket ke matahari beuki panas. Kenapa?
karena matahari tidak pernah mengurangi syukurnya kepada Allah. Makanya la ajidannakum, tamahan ku Allah panasnya, tamahan ku Allah panasnya. Sampai kata Rasulullah, la taqumus saah, tidak akan terjadi kiamat kecuali matahari semakin panas mengeluarkan apinya. Namun sebabnya karena matahari tidak pernah mengurangi rasa syukur kepada Allah. Kurangi sami sok. Nya. Urang syukuranlah ka Allah. Ngarana ngarah ieu di plong hate. Tuntun bojo mah ayo urang tuang di luar. Ibu tak kudu bunga. Alhamdulillah. Selama rumah tangga kekerek ayeuna kita di bawah keluar. Tuang di luar biasanya mah di jero imah we. Keluar usaha kita di bawah. Begitu di teras sok. Keluar ke sana. Bapak, lain dari restoran semua di luar ayo. Hari pansen surat di luar teh kabayang teh di dia we. Dan dia bucing ikhlas cing syukur kamu alhamdulillah ya Allah geuningan cara abi ngawitan ayeuna kana teras heula. Mohon ngawitan kana teras heula. Engke buat minggu hareup jo langsung nyeret kana naon. Nah, coba terus saya nyeret doain apa? Oh, bisa saja nanti kenapa disyukuri oleh kita. Saya ibu pernah dengar cerita saya Pak, anu ibu-ibu teh dicanda ke restoran, uih tidinya ditinggali beak sabaraha, doja betul. Sabaraha Bapak dia teh 550, ini lepas. Padahal kadieun geus 2 minggu gitu. Beos atuh mah soke da urang iraha deui ka dieu, cenah tahu mah nya 5.000-an. Dia di imah mah tahu 10 5.000 teh deukeun bae atuh da beda. Ibu namanya jeung teu syukuran terus di babawa eta kertasna teh. Ya syukur dah ini disimpen di dia di bawah sare dia. Ini lebar sudah teh tinggal manya cenah hulu asin di 15.000 atukeun bae. Kangkung namanya sapisi 15.000 di pikiran. Tungtungna kumaha tidak dikeluarkan oleh Allah dalam perutnya. Si ibu teh micet di luar putih. TBAB di luar putih becek Allah bongan albar wae. Nya, pasal imam teh bisa bisa ieu ngabiceur teh sabaraha poe di luar poe timiti timiti keluar di restoran. Nah, sanatuna duka sana mikiran lebar wae si ku Allah teh dikeluarkeun. Ari bapak mah da lebar banyak bet itu Pak ari bapak lebar teh bapak makan baik kumaha cewek dari segi aya deui disyukuran eta ya bapak mah sapoe 3 kali diceut da men ceret atuh da sambal ada teuing syukuran ka Allah besok tertabihan aslina Bu sobinya ieu tuang ayeuna kaluar disyukuran kaluar deui tuang ayeuna disyukuran kalau lebet deui kitu we jalma ya oh geura insyaallah sarehat gitu. Ya, syariat. Ustaz, gentos mobil aku sih. Ustaz mah atuh udah geus pantes ganti mobil. Pikiran teuing. Naon, beungun merek gitu. Teh gara-gara kita ganti baru teu merek da coba mah. Kan ngalieur urang kan teh nya. Ngalieur sing kuring ari. Naon atuh teh bade masihat teu cenah Ustaz pantesna sugan merek. Nah, menyebut itu eta Ustaz gentos na kunata nu ieu nu anyar kanu eta ku Ustaz na pical teh mun kitu maleun lain merek moal ieu mah nganggo wartosan unggul gitu anu ngawartosan teh di wartosan da apal gitu tapi kieu we Pak syukuri we nu penting tepi ka pangajian ku Allah ge biasa digentosan digentosannya lira tuh tinggal gitu eta Pak Bu aduh nikmat teh aslina nya ikan da diajar ngajina tong serius teh ke ahli tasrik ya. Jadi memahami begitu. Saya melihat guru saya dulu di pesantren. Hidup teh ikhlas, gitu syukur. Dah Bu eta teh tuangeun teh Pak. Teh acan kantos kai calanan naon. Teh acan kantos kai calanan naon. Malah tuangeun teh nyanggut teh atuh sangun saboboko teh badag atuh. Seep tapi aya deui disangu saboboko torojo 2 kali. Nunyangan. Nah Ustaz sing teh bentak teu lebar teh nyamuk sing teh kan bae ge datang deui kitu. Tah eta jalmi kudu kitu. Mata punten tong lebar. Lalu apa yang kita cari? Mada tabasu fid dunya. Ari urang yang naon di dunia. Milarian naon Pak di dunia? Ibu dikumpul-kumpul we. Akhirnya apa? Betul tadi. Ketika sudah masuk keluar dia ngarah naon ngarah ke air masuk deui
tong diteuneun wae kencelek ngarah barokah. Saya teu atos simpulin aya masjid umumkeun saldona padat teu atos. Berarti tara keluar gitu. Ya. Tapi kalau ini alhamdulillah saldo masjid ini nol. Kan ulah terjadi berarti beak dipakai jelas ku Allah teh tambahan deui gitu. Bagus begitu. Ya. Tong ngumpul-ngumpul. Abar we duitnya dibilangan. Jama amala wadada bilang deui asupkeun kana lomari. Kunci. Kita sajam didinya teh. Buka di lomari bilang deui hapen we. Nyaho teu leungit dibilang we hapen. Da jalmi mah kitu Pak, jama amala wadada. Bapak di mana wae tangan urang teh didinya. Terus ditulis ulah anu pokok. Jama amala wadada. Manusia begitu. Urang ulah madatar asu di dunia. Ari urang di dunia milarian naon? Ngan dua, ikhlas jeung syukur. Itu cari oleh kita. Tak cari oleh kita. Bu, lamun caroge rek mikir acuh kanu miskin ngarah dipake idina sakitu. Daripada diimah teh dipake, ku urang teh dipake, ku batur ulah. Entong naon? Mubazir sakitu. Ibu bisi loba tiung jajar hampir ratusan tapi teh kapake menimpikeun we di kampung mah dipake ngaremet dipake ngaji sok manfaat daripada apa we dibilangan begitu sih ngapa teh pasikeun acuk we naon aya 15 siki sok pasikeun atuh cenah lebah ieu cenah kayak ngapikirkeun bae engke ku Allah digantian naon daripada teh diangos mun cenah da ieu sae teh dipelok ayo dipakai kumaha begitu Pak beres sakitu pikir ket tarojo usaha asup tuh gitu eta itu kurang diajar sama bocor ku bapaknya tong dibikeun eta teh dongeng eta ibu kumaha eta resepna bapakmu dibageus Bapak ibu mending ibu soal cara ibu mending bagus tinggal di soleh sok pengajian sok masjid cina diresep tinggal di harmonis nah resepna kade minta resep lain minta salaki ku ibu tong bikin jeung salaki mangal bisi peryogi mah abdi geus bosan tong itu nyungkeun resepna lagi gitu. Nah jadi artinya dua inilah yang akan mempengaruhi kita. Jadi khamsatul asya bin nafsil mufrid. Orang itu kalau udah ada 5 maka jiwanya dia itu akan enteng. Dua lagi lah tanya. Dua heula yang panjang-panjang deui. Ya. Dan cekap sakitu we naos. Da sami ke dipanjangkeun we. Bisa irahan ustaz tilu deui engke deui we irahan. Nya anak deui ustaz insyaallah. Kartos ayeuna mah lamun diterangkeun 5 anana masalahna bisi teu asup. Eta sok simpulin terangkan ibu 5 anak bisa hilang tos tilu tapi maksimal. 1 ibu ikhlas jangan merasa memiliki. Yang kedua syukur harus merasakan dulu bagaimana beratnya hidup maka kita akan bersyukur. Itulah 2 teori yang dilakukan oleh Imam Ghazali dan ini akan kita praktekkan. Artinya bapak-bapak ibu-ibu pulang dari sini lepaskan semua karena itu bukan milik kita. Mangawe ya Allah, tapi insya Allah bakal dikumpul dan dikuala syurga. Karena Allah hanya membutuhkan 2 orang yang mukhlis dan orang yang la'allakum tashkurun. Nah sakitu anu kapihatur hapunten anu kasuhun ibu-ibu bapak-bapak insyaallah kita pangasan suartos mugia pangaosanana teras tong didirenkeun supados aya rezeki dari Allah. Bagi jamaah tidak perlu berpikir siapa yang akan mengisi karena yang paling pokok adalah apa yang kita dapatkan ada ilmu bagi kehidupan kita. Mangga sakitu ibu bapak ustaz didoakeunnya cing arageun mini cing digampilkeun Allah masalah-masalahna murang kalina cing janten murang kali anu mabrur sadayana. Sakitu anu kapihatur wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم
الحمد لله رب العالمين